Pramitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberahmana. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng para wargi sadaya karangan Wa Tatang. Ayeuna teh karaos para wargi sadayanya nincak bagian ka 34. Sadaya dongeng parantos dugi kanalika harita teh ibuna indungna si Sebul dugi ka hanteuna cina kutitis tulisna para mitra sadaya mulih ka jati mulang ka asal. Akibat memang eta teh disiksa para wargi. Atuh salajengna harita Mang Darta nuju ngadongengkeun perkawis nu aya patula patalina sareng monyet kitu mangga. Oge digamarkeun ku Mang Darta ka Akincon yen aya suratkan pajirim anu memang kukubuk nangtang-nangtang samali make nyarita rek numpurkeun numpur ludeskeun sakula wedet keluarga Mang Darta. Mangga urang hanca ye dongeng etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mang Darta rada panjang lebar nyaritakeun pamanggihna. Uluh. Nanya-nyai aya nu ngomong kitu bari teu ka deuleu jirimna. Aki Incon nanya ka Nyi Rukmini. Sumuhun uyut ku abdi ge ka kuping. Mali Abah mah tadi saperosan nafsu ngadon awong-awongan setengah ditangtang. Tema Nyi Rukmini muatan kana keterangan tinu jadi bapa. Geh. Lamun aya kemang-kemang kitu masing ariatna euy barudak. Pokona mah ilaing Darta, lamun kitu teh mah sarerea masing caringcing bagekancing. Saring set bagai ikat. Ura rek cileren, ura cari cing. Ngan eta saha manusia, na cener buka itikad rek numpes bonoroyot ilaing deoi. Aki Incon rada manghari wangkin. Eta nyai nanya ges ngani aja saurang awewe nuka sebut inung nanu ngomong gitu. Pokna kalawan nanyakin ngareret ka Nyi Rukmini. Sing haram ting uyut abdi mati acan ngalaman mahala raga anusanis. Margi emut kana piwejang tipun bapa sareng ti uyut. Kasebat umat Allah teu diwenangkeun mahala atanapi maragat kenyawa anu satunggal. Tema Nyi Rukmini rada kerung. Nya aki saya ingat kuring ge si Nyai macan pernah boga itikad nganiaya diri batur. Entong boroning si Nyai sanajan itu si Sebul ngaguguh kana caritaan ti kuring. Mang Darta nguatan kana caritaan Nyi Rukmini anakna. Leng Aki Incon menang sawatara jongjongan mangahuleng. Siga aya nu keur dipikiran ku dirina. Nakusaha cenah indungna nu ngomong teh dipahalananya. Aki Incon poekeung celengkeung hadimi ka kara nyarita. Moal nu rek ngancam ka Akang ti si Sasmita kitu. Saha hadimi? Aki Incon ngarere. Si Sasmita aki? Yah. Si laing mah sok suudon kitu kawas teu pamali we. Tong maka boga sangkaan kitu kasih lelap kasih waru buah saha. Pokona mah sarerea nu aya di dieu sing ariatna. Boh beurang na boh peuting na. Sajaba kudu caringcing teh ulah pohonan reda kana maha kawasa sangkan urang sarerea aya dina perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Lain suudon kuring mah aki.
Lamunnya teh mah si Sasmita rek ngayakeun kahianatan khususna ka Kilancek jeung kulawargana. Atu umumna kanu araya di dieu. Ceuk kuring mah sakurang nguntungkeun keur dirina. Lantaran dipake ngunak-ngunak atau dipake ngagerem teh hayang mepes numpes ka urang sarerea teh tina pasal merebutkeun tempat atau merebutkeun kakayaan. Ieu mah sakanya kuring tina pasal anak si Sasmita anu ngaran si Pardi boga pamajikan ka Nyirup Mini teu rujukeun. Bari anakna keneh nu nyeun kurang ajar boga lampah sabodaya tabiat satu najis. Ngadon ngalampahkeun serong ka adisa kandung. Akhirna ku Nyirup Mini diusir duanana. Ku dasar eta sugan si Sasmita jadi ngagermetna. Anu watak cikuring malah moal matak jadi kauntungan digana manehna nyeun hianat ge ka urang. Mang Hadimi. Akhirna ngarasa cua ka Sasmita. Geus Hadimi lah ngobrol sama engke deui kumaha itu tuh abahna. Perkara layon cek ino teh arek diurus ayeuna atawa isuk wae. Bioya setengah megat motong kana obrolan Hadimi jeung Aki Incon. Tuh ingat udah kapan itu si sebulna ge can sadar kene. Eta kumaha kira-kira na Aki? Mang Darta malah nanyakeun ka Aki Incon. Naon jaya Darta? Iyo perkawis layon haurus ayeuna bae atawa rek ngadaguan si sebul sabab anakna. Ari cek dewek mah ayeuna mah mandian heula. Perkara dikuburna kumaha si sebul rek ayeuna teu naon-naon rek isuk teu naon-naon. Ngan ari ayeuna geus nyedak magrib kajieun isuk wae ngarah barudak di dieu karumpul kabeh. Sok atuh euy Dimi euy wayahna euy barudak keprak sidang ngarah leucai. Di bibir wae ngamandiana mah. Mang Darta nitah ka Hadimi. Teu hararese jerut turun kalawan ngeprak barudak. Anu ngarora keneh urang dinya sina ngarah leucai katampian. Da puguh barudak loba anu ngarah leucai. Henteu lila samalah mayit geus diparayang ku opatan. Sedang nu ngamandian Bioya pamajikanana. Punten. Sedang nu ngamandianana Bioya pamajikan Mang Darta dibantu ku opat urang awewe. Samalah Nyirup Mini ge milu ngamandian. Caturkeun mayit geus beres dimandian tuluy dibawa di ka imah, digolerkeun dina sama. Bari dirurup ku samping kebat dua siki. Pareng harita si sebul geus sadar. Manehna kaluar ti kamar ge giuk gigireun Aki Incon. Katingali meni alum naker. Hari kukitu tema pantes rek alum oge sabab kat ditinggalkan kunu jadi indung. Bari ayah nunyiksa nepi karagana ruksan caracan. Tina alatan disiksa ku Sasmita. Kudu nemerangkeun Mang Darta jeung anak pamajikanana. Sapi orangnya saurangnya tenyahun biinot disiksa ku saha-sahana. Tong boroning kunu sejen dalah si sebul oge anakna tenyahun. Ditanya geku si sebul sama merek dibawa gusti bisa nyarita naon-naon. Kudasar kitu si sebul ngakeremet hayang nyaho kajelemana nunyiksa indung. Mangga sebul montong dipake pikiran teuing euy. Sumawona dipake aral subaha. Mana kieu geus takdir na indung ilaing ngongkuan perkara umur-umur malain ulang ngatur umur-umuran mah. Disebutkeun jodoh pati bagja cilaka Rusia pangeran deuleu. Inung ilaing mah geus pagis puguh kieu bari aya nu ngurus. Tapi urang mah raya kene cantang tu iraha, cantang tu di mana? Cantang tu aya nu ngurus. Nu mata geus sesangakeun kana kagunganna bari mudah-mudahan ditarima iman Islamna. Dihampura dosa perdosaanana. Oge dilegakeun di alam kuburna disagigireun meunang magfirah. Ayeuna kumaha maksud ilaing narek dikubur ayeuna wae sakalian? Dari dimandian mah geus bieu ge karibungkus. Perkara keubungkusna kitu keun we. Itu we. Itu nu dewek tu dipake heula ku indung ilaing. Kamari ieu dewek meuni lawon laci 10 meter dipihapekeun ka si Hadimi. Jung ka ditu Hadimi cokot heula lawon teh euy. Sina diatur-atur ku anak ilaing. Cukup deh, sina sacukupna we kedang. Aki Incon teu weleh mepelingan kasih sebul kalau wanita nyokot lawon boeh ka Hadimi. Kumaha euy sebul rek tuluy dikubur wae ayeuna? Mang Darta tumanya kasih sebul anu keur melengut. Nya kumaha nu jadi karolot wae lah jadi mamang. Rek ayeuna heg atuh isuk heg sabab kuring mah lah tibatan kieu mah. Ieu keuh ragap caya puguh. Lamun ngingetkeun kana kaburat mah lah kanya akan jadi kolot hiji-hijina. Kuring hayang mula syarak samu pakatna peperiheun waktu hirupna. Can bisa ngawara sebehkeun. Acan bisa mulangkeun cai susu kan jadi inu. Kumaha tu ngingetkeun nasib kuring batan sakieu. Tangtu ku syarah lagi geus kanyahoan. Anu teu perlu dicaritakeun deui ku diri kuring.
ngan lamun teh mah aya nu haat ngamulasarakeun diri kuring. Kumaha malasna keur diri kuring kana araya di dieu. Paling-paling pamulang tarima ti kuring ngan sakadarek narohkeun nyawa we ku dasar mulangkeun kabiadaban ka manusia. Nu geus nyediana tususna ka indung kuring. Umumna kana sejen ka asup ka ieu. Nyaeta we kabitar Siah jeung ka Abas abdi adi mah. Si Sebulu mengis bari ditungtungan ku caritaan nu matak ngaranyu. Kana hate nu ngadengekeun babakuna mah ka Mang Darta. Kumaha Sebulu dedengian teh si Laing rek mulangkeun kabiadaban ka manusia nu geus nyieun kahianatan ka diri Tarsiah jeung ka Adi Siah jeung ka Si Abas. Mang Darta neuteup seukeut kana beungeut si Sebulu. Disalah Mang lah kitu pisan maksud kuring dengan duka isuk pageto mah lah. Celanan dewek macan ngarti Sebulu. Eta kumaha pangna ilaing make nyarita kitu sagala. Nah Tarsiah jeung Si Abas aya nu nganiaya kitu. Mang Darta nyesedak tumanya bari teu leupas tina paneuteupna kalawan teu hararese si Sebulu nemalan. Mung nyamang di Tarsiah sia nasib jeung indung kuri. Ngan Kang Abas mah walu alam kumaha nasibna nutkeun ceuk beja mati budak. Nu keur ngangon muning. Kang Abas disantas meunang nyiksa teh terus dibawa ku genepan. Tapi eta budak teh ngangon muning teh ngajebutkeun teu babu cen saurang oge kitu. Jadi si Tarsiah teh hilangnya Sebul. Nya mang, teh masih Sebul luk tungkul deui. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mana? Mang Darta ngagagerobi oya pamajikanana nu keur di dapur jeung nyiruk mini anakna. Iya, aya naon abahna? Bi oya nu rojol samalah nyiruk mini geus nuturkeun. Si Tarsiah maot cenah euy. Cek saha ari abahna? Bi oya bangun reuwas. Saur saha bi Tarsiah maot, bah? Nyiruk mini milu tumanya. Iyo cek si Sebul ngan si Abah mah. Ting kumaha nasibna si Abas mah. Cenah mah aya nu mawa ku genepan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gusti nu maha agung. Bi oya tuluy ceuri. Mang Sebul, bener bi Tarsiah maot? Nyiruk mini nanya deui siga nu cangcaya. Nya ceu. Hari Mang Sebul nyaho ti saha bi Tarsiah maot? Lain ti sasaha katingali we ku panon kuring sorangan ceu. Basa tadi kuring mawan jadi inung ngaliwat. Ka Imam Mang Abas katingali. Diburuan pantona bolongor disangka ku kuring mah aya nu unggah ka Imam Mang Abas teh. Atau diusian ku batur. Saupami ku kuring Mang Abas jeung Bi Tarsiah teh di darieu keneh atuh. Sanggeus kuring ngagulerkeun heulan jadi inung dina babalean ditepas. Terus asup ka jero anak bareh di kasambak Bi Tarsiah ngajoprak we awakna baluburan ku getih. Barang dirampa palaba angeuna. Geus teu ngareng hap deui atuh puguh we teh kuring ngarasa sabil. Mana nu jadi inung ruksak geus teu bisa walakaya. Ditanya ge teu nemalan ukur panon gular gilir. Mana Bi Tarsiah tepi ka handeuna. Sanajan bari ningali jeung jadi inung kuring. Syariatna mah harita mah tepi ka salempang. Atuh kapaksa kuring nyeun heula kuburan di pipireun Imah Mang Abas. Kalawan layon Bi Tarsiah terus dikubur ku kuring. Malah mah teh dibungkus-bungkus acan ukur make samping jeung baju we nu keur dipake ku Bi Tarsiah harita. Atuh kuburanana dicarian ku awi haur. Haur koneng jeung tanggal hanyuang. Geus beres ngubur mah terus kuring ka dieu bari mamangul jadi inung dibawa ku kurubutan we kana suni. Si Sebul nerangkeun para wargi. Sakumaha nu karanapan ku dirina. Atuh geus kitu mah nyiruk mini ge kabawakeun murag cimata. Para mitra sadaya nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Si Sebul nyarita deui. Cing atuh Uyut pangmelengkeun we ku Uyut. Si Uyut ngalegok tapak genting kadek beunghar kuluang. Saha jeung urang mana jelemana nu nyeun kabiadaban kitu? Ka inung kuring jeung ka Bi Tarsiah kitu deui ka Mang Abas. Pokna bari ngareret ka Aki Incon. Nu keur melenguk siga anu dipikiran ku dirina. Kuniang Aki Incon cengkat disusul ku renghapna semu jero. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso.
sadaya. Harita para mitra si sebul bari ngareret kaki Encon. Nuker melenguk si gaya nuker di pikiran kudirina kuniang aki Encon cengkat. Harita te para mitra disusul kureng hapna semu jero. Kelanan urusan nu dicaritakeun bieu ku Ilaing mah. Ayeuna urang nguruskeun heula inung Ilaing nya nu dimaksud ku dewek mah urang kubur ayeuna. Sabab mempeng beurang keneh. Aduh kuburan geus aya meunang barudak isukeun ge daueuh nu ditungguan lain. Teu naonlah kubur ayeuna ge uyut aya geus beres kuburanna mah. Téma si sebul atuh harita keneh sabadalayon di salatan tuluy di Garotong. Kana pasaran kalawan dikubur pipireun imah Mang Hadim. Sisi kebon ngareneng jeung kuburan Incuna Mang Hadim. Peutingna para mitra sabada diayakeun tahlilan bi Irot. Jeung Bitarsiah pamajikan Abas tuluy ngawarangkong. Habenten. Diayakeun tahlilan bi Inot jeung Bitarsiah pamajikan Abas. Nu dimaksud ditahlilkeun teh para mitra bi Inot jeung Bitarsiah ditahlilan. Anu ngawarangkong bilih lepat katanya sabada tahlilan bi Inot jeung Bitarsiah pamajikan Abas tuluy ngawarangkong teh. Kumaha macana yang para mitra tergantung kumaha macana. Nu dimaksa di dia Binot yang Bitarsiah teh di tahlilan para mitra. Atuh harita nu tarahil ngawarangkong di tengah imah ayah kana 10 kurangna. Lain euy dewek marek nanyakeun sakali deui ka Ilaing teh. Tadi ceuk Ilaing mangibeja ti budak nu keur ngangon muning. Majarkeun si Abas aya nu mawa ku genepan eta sugan budak angon apaleun ka salah saurang nu mawa si Abas. Mang Darta mungaran tumanya deui ka si sebul. Dimajak mang ditanyakeun ge ku kuring weleh budak angon teh. Nyebutkeun eueuh nu apal cenah. Samalah ku kuring diolo rek dibere duit sangkan budak angon laek ngajelaskeun. Weleh we nyebutkeun teh nu apal cenah kitu. Ari budak angonna urang mana mang sebul? Nyeruk Mini Mairan tumanya. Eta salah kuring teh nanyakeun padumukan barudak. Saunya kitu kuringna keur tagibur pipikiran aceuk. Mana nu jadi inung, mana rusuh, mun yeung mangalikeun kuburan keur ngayeuh ngubur Bitarsiah. Téma si sebul sajelasna teu kungsi nanyakeun heula. Padumukan budak anu keur ngangon muning. Cobi atuh Uyut panguningankeun ka sawangan Uyut. Saha jalmina sareng urang mana kinten-kintenan, nah urang tebiah tanpi nu caket. Nyeruk Mini nanya bari ngareret kaki Encon nu keur ngelepus udud bari diukna silatutung. Anu matak tadi kuyut di pelengge. Weleh eueuh gambaran naon-naon. Di peleng kuyut asa poek. Nu mata kuyut ngarasa kaget cenah biasana mah dalamun aya kajadian naon-naon sok katong ku panon batin. Tapi ieu mah weleh eueuh kelemengna kelemeng-kelemeng acan. Tah sakiduna deukeun wae montong jadi palikiran deui ngan Uyut peupeujeuh ka sararea. Pomo poma ti sasarat beuting ieu kudu ariatna. Nu hartina ulah kajarong jonan deui. Lamun ti beuting ulah tariba teuing sare kitu. Aki Encon teu bisa ngajelaskeun dukanya eueuhna kelemeng. Buka ngarasa beurat nyaritakeunana ka jalma nu nganiaya indungna si sebuah jeung Bitarsiah. Atuh jep sararea jerempe saurang ge eueuh nu ngaromong sakemek-kemek acan. Namahan simpena patempatan nu harita geus ngagayuh ka Wanci Isa. Di luar wawangunan meni jempling teu kadenge nu batuk-batuk acan. Nu kadenge lintang ti sorat ciang-ciang jeung cari cangkas. Tuna kaayaan nuker ngariung di imahna Mang Hadimi. Urang malikan kana kaayaan pasasmita. Harita tiba da asar keneh keur nying hareupan saurang lalaki tengah tubuh. Nu kaayaan warugana geus ruk taktas meunang nyiksa ku anak buahna pasasmita. Si horeng eta lalaki tengah tubuh tayalian Mang Abas nu katewak bis tengahin jalan. Pasasmita mureleng bari huntu ka kerot bangun anu gemes nakeran. Sabab Mang Abas ditanya perkara Mang Darta weleh teu daek nerangkeun. Cukup nyebutkeun teu nyaho. Kudasar kitu pasasmita panasaran manehna nanya deui bari ngajegah hareupeun Mang Abas nu keur melengeuh. Abas. Cing dewek rek nanya sakali deui ka Ilaing. Kamana mantogna atawa di mana nyumputna babalak si Darta? Jeung anak pamajikanana. Ok bejakeun supaya si Ilaing bisa dibebaskeun ku dewek. Kalawan si Ilaing rek diubaran sangkan si Ilaing balagi deui. Na si Ilaing rek nya kadiri, kadiri batur atawa nya kadiri sorangan. Keur dewek mah sugih najis abrig-abrigan kudu nya kudu ngilung-ngilungan diri batur. Bari awak sorangan ruksak.
sanajan si Darta lanceng ilaing pogra caritakeun. Ula ditunggukeun dewek milunya cadan dirisia. Sanajan kuring kasebut adina ge. Tita tadi kene geus dicaritakeun kuring mah teu nyaho ka mana losna. Teu nyaho di mana padumukanana lanceuk kuring. Ongkohan kuring mati kamari ieu ge teu babarengan jeung jadi lanceuk teh. Kuring matas nyaba ngalongok incu ti kota. Temal Abas tetep teu daek nerangkeun padumukan Mang Darta jeung anak pamajikanana. Sigana kajunting paeh tibatan daek nerangkeun. Piraku sia. Piraku si Leing teh nyaho ngajedogna si Darta. Jeung asa piraku si Darta katut anak pamajikanana rek marantong teu bebeja heula ka Leing. Nyaan teu bebeja-bebeja acan. Ongkohan basa kuring jeung nu jadi pamajikan balik teh. Kang Darta nyampakis eueuh samalah imahna ge ancur diruksa ku manusia biadab. Manusia nu dareureus ka setan, manusia nu geus karanjingan ku iblis. Temal Mang Abas make nyarita kitu sagala. Atuh puguh para mitra seuneu amarah pasasmi tangga kedur. Sabab nu ngaruksak imah Mang Darta teh. Manehna jeung anak buahna kalawan nyiksa Binot jeung si inungna si Sebul ge manehna. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso. Caritaan si Abawa Mang Abas kitu para mitra Mabah Sasmita kalah kabuki amok. Ayeuna pilih hiji di antara dua kecap pertanyaan ti dewek Abas. Rek ngajelaskeun atawa moal ha? Lamun si Laing bisa ngajelaskeun padumukan si Darta nu ayeuna, pasti si Laing bakal panjang umur. Kalawan ku dewek dibere modal pikeun kahirupan si Laing. Lamun henteu daek ngajelaskeun wayahna dina peuting si Laing bakal nyieun poe panuntungan. Lisana simkeun jeung pamajikan si Laing. Ngerti? Sok jawab sia. Sasmita nanya rada katineung ka Mang Abas. Kuring mah moal bisa ngajawab, bisa model nu geus dicaritakeun tadi. Temal Mang Abas ukur sakitu. Nu hartina tetep bungkem teu daek nerangkeun padumukanana. Nu jadi lanceuk jeung anak pamajikanana. Ku ayana caritaan kitu keur Pasasmita asa beuki nafsu. Harita ngiceupan ka si Bopeng saolah-olah mere isara. Si Bopeng surti tur ngarti kana kiceupna Pasasmita. Durug-dug Mang Abas digusur dibawa kaluar, terus dicancang leungeuna dina dahan jambu. Jerut pamas Pasasmita turun, bari mamawa cameti kalawan diiringkeun ku saurang anak buahna mawa obor. Abas, si Leing tega kana lara? Pasasmita nanya deui. Tong boroning saseret lara sana jenepi kadiri kuring pegat nyawa gelilahi ta'ala. Kuring mua ara subaha mua rek nolak anugus ditakdirkan kun maha kawasa.
kuring sadar sakabe manusia usik malih kersana Gusti Allah. Temal Mang Abas bener-bener geus pasrah. Cek paribasana masing rek dicacak di walang-walang disiksik di kunyit-kunyit oge. Moal ngejat satun yang beas. Waduh. Nyaan ye buntangul naker si Abas. Tenenaon ari bener-bener si ageus bosan hirup. Dewek mere heula kaingetan. Hitung-hitung mekelan ka diri sia. Siat celeker pasasmita ngababukeun camati. Kena pisan kana beung Mang Abas nepi kamulit. Kerenyep. Mang Abas ngerejet panona dipeureumkeun. Celeger, celeger. Minaan pasasmita leungit tidak dasar kamanusaan. Malarat ku perasaan tega ikhlas nyiksa raga anak dingin. Harita Mang Abas raraca gertihan satapak camati nepi ka bajuna rangsak siga tapatnya saak. Kurosa-rosana ngababukeun camati. Kitu deui beungeut Mang Abas teu puguh rupa beus ku getih nu remes dina tapak camati. Harita Mang Abas satiap nampak gitikan camati henteu poho ngucapkeun asmana Allah. Celegur Allahu Akbar. Celeger Allahu Akbar. Ngan kitu jeung kitu kaayaan Mang Abas keur disiksa ku pasasmita. Kudasar kitu pasasmita nyiksana eureun tuluy gogodeg. Taksiran ngarasa kaget ku perkara Mang Abas sakitu disiksa rosa. Waleh teu daek nerangkeun Mang Darta. Ret pasasmita ngarewet ka anak buahna nu keur nyekel obor ngabebela. Kojeng ka ngalengkah kalawan nongtak obor. Kilap malih ka Mang Abas anu kaayana geus ripuh. Malah sirah geus ngulahek ka gigir. Cagbuk Mang Abas dijambak rada diangkat. Geus kitu pasasmita kapalang garang. Teu kapalang telenges panon Mang Abas disantongan sina obor. Sawatara menit Mang Abas teu naon-naon tapi lilali taksiran karasa panon Mang Abas. Asarek bitu ngan korowok nyebutkeun asmana Allah tarik naker. Harita para mitra sadaya, bari gagara bagan akhirna panon Mang Abas dua nana jadi teu ningali. Waktu pasasmita keur nyantongkeun sina obor kana panon Mang Abas. Di antara anak buah nu 10 urang aya saurang nu gawena unur-unuran terus ngalacat unggah ka imah malah kebat ka tukang. Sedang pasasmita jeung anak buah nu sejen teu nyahoeun saurang anak buah anu unggah ka imah. Si horeng unggah ka imah terus kebat ka tukang katelah karna poh karna nyarita ka Musa badigana pasasmita rada haharewosan bari panon ngareretan ka patengahan. Mang Musa, kajang urang-urang mabur jadi lah. Bisi kabawa ke dosana, ku katelan sandungan urang. Yuh, Mang Musa urang ngejat, dikuring. Kuring itu panuju karena kekejaman jadi dungungan teh. Karena ngajakan kabur ka Musa. Ngejat kemana jang karena. Manggilin cahaya ngejat, atuh ngan kemana atuh. Sejabat dikitu soksin kabangi weh, nutang tu lagi diparagat ke nyawa urang teh. Musa ngerasa bingung. Lah, ayo weh kuma kuring weh. Nama tak naon di mana orang tepung jeung ngaran Darta. Terus orang ahiji jeung manehna kalau orang bejakeun mereka aya dungungan orang. Wah, orang ini jalan kadi wae ka tukang yuk. Kitu mah mau pakean heula. Pira ku pakean rek ditinggalkeun mah. Musa akhirna ngagugu rek diajakan kabur ku karna. Harita Musa ngasup-ngasup ke heula pakean kana jingjingan. Nu teu sabaraha lila geus kaluar ti kamarna. Kulutrak Musa ngalaan tulak panto pager nu tukang. Ari karna sabot Musa keur ngalaan tulak panto pager teh nyimeuh-nyimeuhkeun heula minyak tanah sabotol gede samalah hordeng kamar makan disimeuh ku minyak tanah para wargi sadaya curulung minyak tanah kari sacanting deui teh dikucurkeun kana lamak butut geus kitu sut disundut dung dialungkeun kana deukeut hordeng kamar makan atuh puguh minyak tanah sakitu luyulaya harita ngakeretak sini hurung kalawan mapai kana gordeng ngalentab kana lalang keretak para mitra dina ubin hurung maju kana palebah lawang kamar pasasmita akhirna seuneu mapai ka mana-mana lalangi tengah imah geus hurung sedeng karna jeung Musa geus timbeuleun yang lalumpatan jalan kana sunyi puguh anak buah pasasmita pahibut aya nu nyeblokan ku seuneu jeung apunten nyeblokan anu ngabubukeun seuneu jeung kadut kitu di pasasmita culutas di saat disiksa teh terus unggah milu pahibut rek mariman seuneu tapi lapur seuneu teu bisa katulungan terus ngabubulak sora kaso-kaso ting peletok ting borobot antukna suhunan rug-rug samalah aya saurang anak buah pasasmita nu katinggang ku pamikul
Sanajan aya tatangga pasasmita, miluna rulungan ge tetep saeuna teu bisa pareum. Batan pareum terus ngaremet ka imah batur. Aya dua suhunan katilu imah sasmita anu jadi mangsa seuneu peuting harita. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso. Bagian tatangga pasasmita babakuna kaum wanita ting beretak. Bari ting jarerit kalawan ngagem-gegemoa segala rupa. Aya nu ngagubusur doma anu mangul kasur anu ngais jeung nungtun budak menipabuhis kaditu kadieu. Malah anu carerik sagala barang-barang pasasmita sasiki geuweuh nu kapuluh. Tong boroning barang nu riba pakean jeung duit dina lomari teu kapuluh sacewir-cewir acan kabe ledis jadi lebu. Sedeng nu boga dolesana tadi ge kamana boa. Sabab karena jeng busa ngejat bari lulungpatan kalawan kukurubutan karusuni. Tekung sisa jam tilu suhunan imah dempak jadi memangsa seni. Tematak aneh lamun seg pasasmita beki napsu ku kajadian imah jeng barang-barang ledis jadi lebu. Harita pasasmita ngegegero anak buah nu salapan urang. Nuker tingkaroreh karena tumpukan kenteng nu ancur. Maksudna sugan aya barang perhiasan pasasmita nu teu kabeuli. Tehara rese anak buah nating selenteng nyalampur ke. Enak bah? Tanya si Bopeng bari mencerong kana bengit pasasmita. Kerja motrot dibarung amekan ngahegak kadorong ku napsu. Gancang parentahkan. Batur silaing sebagian sinang hudag wawalak sikar najeng si Musa. Lamun benang montong ditanya lei. Montong kungsi dibawa kadi podaran harita kene. Kurang ajar temen anda si wawalak. Kisang kabuga kalakuan jahat. Sajabati maladur ngadur-ngaduruk imah nepi ka aing jeung tatangga dua suhunan kaduru. Sok buru-buru kaditu sinari ditanya. Sugan cencara usi goblok teta. Pasasmita nugaskeun si Bopeng sangkan baturna nyusul karena jeung Musa. Kalawan teu hararese batur si Bopeng opatan arini di kapalaan ku ngaran Kisantala. Ari pasasmita harita ngadon milu ngarerep di imah tatanggana. Saurang aki-aki katela aki omen. Boga incu awewe raranaan anyar ditinggalkeun maot. Kusalakina pok pasasmita cacarita ka aki omen. Ki, wayahna kuring rek milu ngararep di dianya. Hitung-hitung kuring rereuh lah baru dak kitukeun wae lah. Sina ditarepas we. Na ayana on Ujang Aden. Aki omen nanya kalawan nyebut Ujang Aden ka pasasmita.
Kuring rek milu ngararep di dia. Gusti, kumaha gugiraha cenah. Naon akiraha? Nyabi aja ki ujang aden teh aya nu tireureum cenah di mana nu titeureum teh. Aki omen salah reungeut pasasmita ngarasa hayang seuri campur keuheuh. Yeuh, dasar aki-aki bupeking. Bonge be aku sorangan. Lain nu tireureum kuring rek milu reureuh di dieu aki. Ih. Hai maya ya wae jadi da bujur ka besekan. Aki mataranya pajang aden lamun jenatna sirini heuh sok nyeupa. Keur naon make seureuh mah? Na sok nyeupa kitu. Duh, aing mah. Dasar aki-aki kebo-kebo belegung bonge. Rek milu reureuh di dieu. Milu reureuh imah kuring kahuruan aki. Pasasmita ku aina nyarita tarik semuka. Ye. Ope ku aya ngadon nginung mah ujang aden. Wayahna moal di kasuran, aige kasur lepek dipake inju aki. Rek digeuingkeun karunya, mangkanying kakara leupisan sare. Lah, keun bae lah. Lendek sare-sare teuing guring magi. Ngan milu reureuh. Aihuh, anu kahuruan teh imah saha jang aden. Imah kuring ki samala imah tetangga dua suhunan kaduru. Amuing baruk imah si ujang aden kahuruan teh nya. Amu, seuneu ti mana asalna teh jang aden? Tos nasihat para mitra. Lika diheula pacarios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nadipati. Masih panjang ya dongeng para mitra. Ayeuna name lalakon pasasmita imana kahuruan kaduru. Jalmi nu jegud tadina lubak libuk loba lauk cenah. Brodi juru brodi pantau ngalayari tengah imah para mitra ku harta bana. Ayeuna mah beak sa. Beak cenah ayeuna para mitra teu nyesa. Sape serpenyon acan dina duit teh kitu. Atu pakaian singa sarang kep awak we nu dipake kitu nu awi deh dikersakeun ku rumah kawasa kedah leungit meleungit atuh mangga para mitra dugi ka dieu bae heula carios nyambung judulna Rukmini Nagipati wilujeng kantun kasadayana permios